urang gitu. Heuh, alhamdulillah tuh nuhun ari kitu mah ya. Kumaha sih? Heuh, pokona mah engke diakadkeun ku urang lah arek jeung nu mana. Salah teh sih. Teu, salah da. Tah terus kumaha masalah si bule teh? Heuh, urang ek minta solusi. Heeh. Sok tenang ku urang berarti. Jadi caritana teh kieu. Oh, heeh. Encan. Encan. Kieu tanya. Tah kitu kumaha? Nah, berarti balik we Jung. Balik. Heeh. Beres pan solusina mah. Bieu Kumaha? Asa nyeri beuteung teh euy. Beuteung. Heeh. Heuh da beuteung urang kampung meureun teu cocok jeung kadaharan orang kota mah. Heeh, meureun nya. Heeh. Belah mana pas cilingan urang genah?